Ayo anu beda jeung prak-prakan ape rutin di lingkungan pamarentah Provinsi Jawa Barat. Rangrengan pejabat tur aparatur sipil negara atau ASN marake raksukan santri lengkep. Panakitu eta ASN teh ngagunakeun baju santri keur mieling poean santri nasional anu ditaratas ku Presiden Joko Widodo. Rengrengan pejabat serta aparatur sipil negara atau ASN di lingkungan pamarentahan Provinsi Jawa Barat ngalakonan apel bari mieling poean santri nasional poe Senin isuk-isuk. Rengrengan pejabat serta ASN ngagunakeun baju santri. Pon kitu deui jeung penjaga keamanan gedung sate anu disaragam lengkep tapi make peci lain topi. Prak-prakan ngagunakeun baju santri teh mangrupa pamerdih ti pamarentah Provinsi Jawa Barat. Kukituna dilarapkan ka sakumna ASN di Sakuliah Jawa Barat. Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum ngebrehkeun pangajen ASN ka sakumna santri jadi hal anu kawilang penting. Lian ukur raksukan, UU Ruzanul Ulum ngucap nuhun ka Presiden Joko Widodo anu nyendekeun poean santri nasional tapi ka sakumna santri leuwih ngarasa diapresiasi ku pamarentah. Sekarang hari santri, karena santri punya pakaian khas tersendiri, ya saya menghimbau kepada seluruh ASN di Jawa Barat untuk menggunakan pakaian santri. Dan alhamdulillah diikuti oleh para bupati dan wali kota menginstruksikan kepada ASN-nya di wilayah masing-masing menggunakan seperti itu. Samalah UU miharep aparatur sipil negara atau ASN di Provinsi Jawa Barat ulah tepikang ngabeda-bedakeun pangladen ancokeun masyarakat ka asup santri anu kudu diladenan kalawan HD. Yuana Kurniawan, Bandung TV.